Pupuh pucung, laras salendro, gerakan sedang. Utamana jama kudu rea batur keur silih tulungan silih titip kenya diri budi akal lantaran ti pada jama dina rarai aya soca jeung pangambu angkat kening taar aya paham rejeng dami aya lambai rejeng cepil tengan kiwa utamana jama kudu rea batur keur silih tulungan silih titip kernya diri budi akal lantaran ti pada jaman.